napo langit pajajaran, Prabu ngaraya ku cerik nu teka denge. Anak ingayuna jadi tamu di lembur sorangan, tatar nusa kuduna pangpangkuan anak, ayuna jadi sarambi nuasi. Pemacarana abdi ngageroan ngaran rahayat, lamun teu aya deui anu bisa ngadenge. Dongeng Sunda ragrag jadi lebu, kasadaran jadi batu nuti senjama. Ngagoro aku nyeri nu teu aya tungtungna. Prabu ragrag lain kana medan perang, tapi kana rasa hanjelu ningali getihna disiksa ku nasi. Lamun Sunda pegat ku jati diri, nah masih aya gunana abdi kungsi jadi raja. King naha dunya ngarenggut seuneu dina jiwa anjeun, naha anjeun kudu sangsara pikeun dosa zaman, ulah salahkeun dirina. Nagara nu mopohokeun rahayatna nu mimiti mehan hate, upami kagetak Sunda kudu musnah. Mugia abdi moal aya deui nyaksianana, hirup nu pareumeun seuneu nyaeta hukuman pangpedih pikeun karuhun. Prabu cerik nepi ka teu boga sora, kasadarna ngarepeh siga gunung upami Sunda henteu balik ka hatena. Mangsa unggal katurunan moal aya imahna deui. Sang Prabu nyebat, Anaking punten abdi teu tiasa ngajaga.